sejak mata kertaca suka mulia pajatan jeng bantar jati lembur kuring lemah cai pangbalikan robah wujud ayeuna jadi landasan. Cinta karya ayeuna karita pahna pasawahan ngaplak tinggal wasna kudu patuh nurut parentah nagara ganti rupa ayeuna jadi bandara. Rakyat napa purincai geus pada ngungsi bandara di Kertajati baheula masuk Pasari Sugihmukti bandara di Kertajati Bandara Internasional Jawa Barat Sukasari Kecamatan Kertajati Sukamulya Pajatan Jeung Bantar Jati lembur kuring lemah cai pangbalikan robah wujud ayeuna jadi landasan. Cinta karya ayeuna karita pahna pasawahan ngaplak tinggal wasna kudu patuh nurut parentah nagara ganti rupa ayeuna jadi bandara. Bandara di Kertajati jadi saksi lembur kuring Sukasari bandara di Kertajati rakyat napa purincai geus pada ngungsi bandara di Kertajati baheula masuk Pasari Sugihmukti bandara di Kertajati Bandara Internasional Jawa Barat Bandara di Kertajati ayo nama bandara geus ngajadi BIJB Bandara Internasional Jawa Barat.